Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ajmain amma ba'd. Wargi-wargi kaum muslimin wal wa muslimat rahimakumullah. Ayah Salasawiyos ulama anumazhur kalamwu kakoncara ke mana-mana malih kakoncara naka mancagara mantena salahku ahli hadis mantena salahku Inohong na para hakim anu disuhkan kaintang Di Waarrita mantena salahku Hafid Quran malih ngagaduhan julukan al hafid nami atau napi wasta mantena dugi waktu ayeuna dikenang dikenal nyaeta al hafid ibnu hajar al asqalani mantena lahir di Mesir tepatnya di pasisian walungan Nil anu ayah di Mesir kirang langkung dina kaping 22 Syakban tahun 770 tilu Hijriyah tempat lahirnya anu ayah di wilayah kalebet wilayah Mesir Cakat Guzah anu disebat Askolan Anomawi itu sebatan nami na duika watos ayena aya kajabi Al Hafiz Ibnu Hajar Al Asqalani wargi-wargi kaum muslimin wal muslimat Nami asli na nama sanes Ibnu Hajar. Tapi mantana nami asli na Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Muhammad bin Ali bin Mahmud bin Ahmad bin Hajar al Kanani al Kabilah anu asana ti al Askolan. Mung mantena langkung masfur kujulukan Ibnu Hajar al Askolani. Ibnu Hajar anu ngandung hartos anak batu. Samantawis as al Kolan atau napi as Kolan etan nisbat karena nami hiji kota anu kalabet dina wilayah Palestina cakat guzah. wi disebat asal al alasni dui kawatas ayena nah bisa gegin etak ayaah carrios an kaintang luar biasa bisa gegin kasuksesan mantena anukahii kunaonpangna disebat Ibnu Hajar manga kurangsaa miti tenan ayaah peristiwa naon dugikanuka Mashurna Ibnu Hajar al-askolani wargi-wargi kaum muslimin wal muslimat dina sawaktos harita mantena nuju masih keneh balita panatus di kantun kunu jantan ibuna dina yuswa opat tahun oge diwuh di kantun ken jantan rama jantan mantena status yatim piatu wangkit harita mantena diasuh kunu jantan raka nyaetazaki al-karubi Kirang langkung yuswa 5 tahun mantenaarengan Ku jantannerka Azaki Az al-karubi di Mekkah mantena dilebetken kahiji al-maktab upamiina mamarosah pan Atatan pasantren lebet kanggo diajar ngaos ogewabil khusus ngapalken Alquran dina waktu sarita sawwangkit lebetdinawa Syrita mantena uh, kakoncara salahku murid anu cerdas salahku murid anu calkanami nujan guru naingakken naoni pelajaran nana elmu engel kacagkem en namun Di sawawawaratos gitu karena Anjna di Duka naon anu ka alaman. Duka kalaleban pangintenan. Wireh di kantun emot kanu jantan ibu, emot kanu jantan rama. Antukna mantana huleng jentul. Naon margina? Margi sawaktos harita anu kawitna hafalan tos nereleng, tos seueur hanca dugi ka kantun korencang rencang-rencang anu sanesna. Hampir tenang rentas pengharpan so seuhmah Ribalah sung jentul di pasantren tehmis mu kalihir mutuskin emutanana Anji kal keluar di pasantren eta Anu lantung temuh laku lempang tanpa sejak tepuguh nu dituju bari emutan kaan bingung. sawwatara waktu di perjalanan cur hujan hujan an tay hinggaa Di Wa Sarita atau Kaaksa mantena milarianhan namun Dina Wa Sarita kalersan ayaah hiji Guha lebet Anj kaguha baring-gen kacapek ca waktu syritates saddar mantena ant Kaji Hai anusa kedik ngelak dihanap aya batu titos legok teh batu teh Hai wangkit harita Anjna nganyepan eta cair nutik ngecelak karena batu dihanap bari batu et teh tua Hai Anjina ras emut karena diri sorangan

Istiqomah sauur bahasa Arabah ras karena diriing Oge iye, mastaka ia kepala satas batu sauurdina tanana anakpun merinnan lamun haffaalan terus dijalani dengan sabar dijalani kuteun terusas diasahaffaalan nana ruina mahafal sauurdina tanana seperti ituna tiwangkit harita Anna semangat na kagugah day. nga gebu-gebu dugi katasarrita diputusken manten na uhih kapasantren Bari hari wess dugi kapasantren nyayoke kajadian anu tadi salah beting nujungiuhan di lebat Guha kan nujantan nu guru na Nujantan guru binah Amar watasutaningal nujantan santri Wiihday bari hari weswus. kin peristiwa anu tadi atuh kersa gurudina Wa Harta nampi ku asta kali kalian Kaangga Kaliga murda mantena di jantan Kendai siswa Atanapi pasar santri di Pasantren Mantena terus berjalandai Anjina diajar talaranai tiwangkit harita Rob diri anu tadi heutan he, gundah gulana nutahaffalanraya Ayu nama sakkali dikan Wifalan Ayu nama jantan apa ka kasih rencang-rencang Nadina wakturita malih nu jantan keistimewa anakana bujengning kitab-kitab Nu aya malihan kitab-kitab nu sanes eh tadi dibaca ku mantena sehingga ngagrentes mantena di mananah mantena iya salah sawios rek nulis hiji kitab bikin ngajelaskin kitab soheh buhori duwika anjirna nulis hiji kitab kitab namina pat hulbari dalapan jilid pamital pat saking kuraus hampang sanes wungkul ngawas kitab nutas ayah tapi anjirna ku anjen nulis hiji kitab anu namina Fathul Bari. Angka koncara dugi ka watas ayeuna 18 jilid luar biasa itu. Wargi-wargi kaum muslimin wal muslimat hiji peristiwa anu patut dicontoh ke orang sadayana. Mantena teu pira ningal cai anu ngeclak kana batu dui kalegok ternyata Hai sauupami didicaak hikmah Ti caryosan ye the aya kajjabi sekuumaha beratna sakkuumaha abotna sakkuha hesekna hiji perkawis lamun ditekuni Saupami teras diasah terusas dilakukan di seranganku sabar sarang takqwa ke Allah subhanahu Wa ta'ala akhirnya kengeg kemboyaan sepertos mantena anu kawitna hilang Hai segala ruihaffalan di ayah nama dugi kan nyiptakin nulis hiji kitab Fathul Bari anu seerna 18 belas cilid malih kersa guru nak karya-karya mantan duika dugi enak kira langkung 280 kitab senesungkul Fathul Bari wargi-wargi kaum muslimin wa musliman rupina sakumah anu ku Allah subhanahu wa ta'ala pidawuhna Dina Alquran. Gusti Allahmuningakken anususanten Gusti Allah mua ngarobih karena hiji kaumm kecuali kaum eta ngarobih karena di suarangan sauur pari pawo seuhma ckaraca ninggang batu laun-laun jadi leggok saper kawi lamun kayang tangtu parang wargi-wargi kaum muslimin wa muslimat mudah-mudahan tina sakedik kisah ye tiasa inspirasi kang orang sadaya di mana mayunan hiji perkawis kutekun sabar sarang takwa ka Allah Subhanahu wa taala insyaallah bakal sukses lamun yang tangtu parang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh